Sieun ibu mah sieun teu kabagi. Ibu meuli kabida minat teuing nya kege aya atuh daging kurban mah. Teuing ibu cing camperang ada daging kurban wae. Lain kitu atuh Neng Wulan da ibu teh sok da daging kurban teh sataun sakali. Ngahaja mah meuli daging domba, daging sapi da mahal aya Neng Wulan. Ieu mah pamere aya Neng Wulan, lumayan. Bruh. Bu, urang sangungan. Nah, rujak bonteng jeung jambu air di sanguan. Teu apaleun sirik geunah rujak di sanguan. Alah heueuh sia Neng Winda nah ngeunah nya. Rujak di sanguan. Nah, ngeunah Bu. Eta nu ngagenggorokeun rujak pake sangu. Geuningan meakeun. Atuh da Neng Winda da teu apal ngeunah kieu. Bruh.